Ah. Rumah beres, itu semua beres, tinggal nyuci. Nyuci nyeberepol ah. Oh. Oh. Yuk. Ayo. Mana? Biasa. Oh, nyuci. Siap. Ayo. Sabar, sabar besok. Ayo, ayo, sumber besok kan. Biasalah. Ya, Pol. Biasa anu tereh mah make suku. Itu si Ucup emangnya. Ada suku tereh mah. Mau sabuna teh? Mau. Dong. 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 Oh. Oi. Ayo. Ayo tuh, kemana? Nyuci. Nyuci. Ayo siap. Kelas dulu. Mau sabun. Ayo siap dah. Mau anu ketu sekalian balik mandi. Cewek. Yuk. Urang sabunna tinggal saeutik deui, ke minta saeutiknya. Aya, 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 tenang, gampang sama. Oke, urang minta saeutik deui nya. Saeutik deui tadi aya warung di ijah teu tutup euy. Ayo kitu nu di oon. Bah tadi barudak geus dianterkeun sakola. Geus. Tadi keur neang euy. Motor mogok. Mana mogok? Eta di dinya pas pengkolan pertigaan teh ning keur neang budak. Naonna busina? Jika namanya euy. Langsung tadi teh ka bengkel. Tapi waras. Waras. Balong mana euy? Biasa we. Eta. Ay, balong nu eta we nu cerambahan. Alusan saya nya. Aduh, euy. Wah, Paimun euy. Pahe po. Su Mana apa? Mana mana? Mana? Anjir. Kumaha cok di handap we. Di mana urang euy? Di warung beli cabe, Ini cabe ini. Dibere sakilo euy, meulina 2 on. Nah, sih. Mana sabunna? Don, ieu ngomong-ngomong Bau naon? Gitu. Bu, eta tapak nih. Tapak naon? Ieu, Semerli dengan sangut kan? Gua acan. Mana gitu nih? Ih, aing. Tadi teh geus masak urang deui euy nembeakeun. Urang tadi teh meuli walu, euy di itu si otong. Dah asem. Aing. Tadi aing gitu duh kumaha tuh ieu haseum dengan kejo euy. Tidak mana masalah meuli teh tadi asaan heula. Aing tadi mah ku aing di dahar teu haseum. Terus Tadi ngadak-ngadak haseum euy kira teh karet 3 jam. Urang ge tadi meuli dengan sangu sayur asem. Dah haseum sia euy. Ya ku itu mah dah haseum haseum. Oh, Haseum meulina mun haseum mah sayur eta. Sayur naon? Talunca. Oh. Palingan tadi orang beli sayur asem nah nya asem. Ai kabeneran di ieu pamajikan teh. Kok jeung heueuh da aing teh. Udah lah da kieu meureunna. Iya, iya ngomong-ngomong hayu menyuran suku. Ayo sini iraha. Bodoh. Tadi bersihan heula ieu na pul. Oh. Bisa tuh, tuh tadi tuh ya lagi. Ah, beres deh urang mah. Udah rapi tuh. Nah, saeutik deui ya. Cicing cicing di dia, bisi geus cicing. Geus urang beres. Urang rapi tuh. Itu ah. Nah, yuk. Cang meuli terus sangu tuh kayak barengnya. Ayo, cang barengan. Can nyangu di aduh aing. Tapi motor orang mogok we, urang ge nebeng di usaha. Gampang lah aya ngarko. Yuk lah. Tuh budak neng. Iya, bawa budak. Nah, gimana? Yuk, kecong eta nya, cong eta eta. Hah? Dengan sangu. Oh, ayo, ayo, heeh. Gangguan di dieu eta. Di imah kami nya. Oh, siap, siap. Anu lagi yeuh. Mana di imah urang kan tadi meuli sayur asem asem euy. Ah. Nyuci beres, terima beres. Tinggal beli makanan. Dong, Eh? Dong, wis beres? Beres aja dah, pokoknya geus. Ngasih apa? Gopol. Tidak ya, si Epul euy. Tidak juga nama kita. Kita macu. Jika nama euy. Keur telepon pamajikan anu di Arab euy. Gila buru-burit. Buri naon maneh? Barangnya yang nu rada gurih-gurih euy. Buat aya gepuknya. Hah? Kamusu aya. Jika nama aya. Lila wae we heula. Wae heula bete. Kumaha ieu jadi meuli sangu? Lah ayo arek. Yuk tuh. Yuk. Ayo nangis. Lah, buru-burit. Yuk lah, bisa tutup pandan. Mogok buru tuh. Tuh. Satu. Is. Ah.